juga bisa. Maksudnya lain gitu. Datang kepanggil jeung orang tua Abi. Tuh, kadinya mah buka euy. Sih bingung euy. Nya irah-irah apa nya? Nya tuh, ditungguan. Aduh, ulah liating be bisa ira datang nanten di ka Umi. Ini ku saya calon deui selain AA. Ya itu duka sih, kumaha cenah ngomong nama kitu. Itu jodohku nya. Heeh. Wah tuh, insyaallah lah cepet ka Umi. Kiranya ngobrolkeun aja jeung bapak urang. Pak, tadi berapa? Pengen ngomong, Pak. Non. Pengen kawin baik. Jeung saha? Jeung awewe tuh, mah jeung laki mah. Terus aya we eta? Encan, Pak. Tapi geus boga diduluan, Pak, urang. Aya awewe geulis. Langsung lamar bae, Pak lah. Hayang dilangsungkeun. Heeh. Tuh, geus aya sing genah. Saha awewe na eta? Aya, Pak, si Tia. Pan si Tia mah geus bogaeun pan Lin? Si Gito. Kajen, Pak, can dilamar iyalah. Masih bebas. Karena can dilamarnya masih bebas lah, tenang. Nya tuh. Kuat, Pak, aing mah. Kawin ke nya, aing geus hayang kawin. Si buru naon dikawin? Ih, nu yang kuat geuning. Sabar we sabar. Atuh kawin buru naon? Nya buru ngeunah, Pak. Ieu sia nyaho ngeunah ti sadi eta. Ah, bapak mah sudah nutunya bae. Ngeunalin, Pak. Tapi ngeunah. Lin, bapak ge ngeunah. Kuat Pak lah, aing mah hayang dilamar aing mah geura borukeun atuh. Heuh tuh, ke ku bapa dipikirkeun heula. Asik, kawin nuhun nya, Pak. Aduh, budak ini hayang kawin kuat. Yeh, hayang ngesan ngeunah baru teh ye. Yang naon nih, Mak? Gendot. Gendot si naon? Genjer. Oh, genjer. Heeh. Oh, nyaho-nyaho genjer mah. Ya, Mak. Orang boga budak lalaki hiji-hijina geus bobogohan lila. Cenah kamari minta ditanyaan awewena kumaha nya, Mak, ya? Kumaha atuh? Duit eueuh, undangan jenuk. Masih jeung bapak keur nguruskeun naon nya? Keren nguruskeun eueuing nya. Apa sih carekan euy? Ajeuna ah. Pak. Oi, naon deh? Iya. Ieu naon di? Iya paning kumaha di? Era ngomong mah. Si ulah euy. Ngomong be atuh ulah ieu bae. Sok we jal ngomong naon? Heuh sok, sing genah ngomongna. Yo mak, Pak, awewe wing sayang ditanyaan. Kan bingung euy, can aya duitna. Bapak cuma boga deh. Tuh, Lin, Mak, kakak kita sudah diomongkeun geus nagih deui geuning budakna. Pugu teu boga duit, undangan jenuk, musingkeun bae sia. Tuh iya be maya motor jual daripada nembrak bapak bisa make henteu motor kieu. Uing mah pake hiji deui odong-odong kajeun. Atuh ulah eta mah nu kakasia ya. Kan kakak geus pae, kajeun ieu mah nya kenang-kenang anak tingkeun bae, malah sok inget bae ulin bareng kan di bareng. Kakak ge can kawin ieu Lin. Uing kawin. Heuh atuh engke diusahakeun rek neangan duitna heula engke meureun pinjam-pinjem mah kumaha be lah. Padulah mawana ulah hayang jenuk teuing be lah. Ya, kajeun teu? Kajeun Pak, heeh. Nu padu mah kawin we. Ek neangan tanding utangana. Sok janjian bae. Ah, kumaha we engke carana lah. Karunya budak hiji-hijina can kawin, pugu kakana ge kamari pan can ge kawin geus pae. Tapi heueuh, ngahulang. Oh, pantah bisi burung ge mun burung kumaha? Kala bogo anak hiji-hijina burung. Kumaha di? Ayo boga anak ulinan bae.
itu lalaki na tadi ngelamar di kurang hadirnya selila pacaran sama lamar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumaha geus ditanyakeun deui can masih gitu. Entos ngomong nama cenah cek si Aat teh cenah kereng nanyakeun heula ngomongkeun ngobrolkeun cenah ka bapana. Batu padahal latihnya itu aya deui nu hayangan ka maneh. Kalau masih gitu dilatih mah nu itu diterima belah. Ya terserah mah be bodo teuing kumaha alusna. Terus lah ulang buat si gitu itu mah udah pun di hari melot. Terus kan datang aja. Tapi mah ada kumaha deui yang bawa lagi ka si Gito kudu dijodohkeun ka nu lain. Terus lah menurut be kakolot. Ya terserah tuh. Bapak iya bener ya ngalamat Pak. Arek rek pengalaman Iya, Pak. Geri hayu. Asik. Bapak hayu Pak. Bagus Pak. Pak. Bu. Pak. Udah gitu lah ngerakeun. Bu. Sing sopan. Assalamualaikum. Tuh geuning datang. Waalaikumsalam, sok asup. Heula Bapak heula hayu geuning. Gawat Pak. Heula. Ngaduh. Salageun ya. Alhamdulillah. Gawat tadi Pak ih ngomongna. Heula. Lila Bapak mah ah. Sabar tuh. Kita dia apa ini mah? Oh, karena kayak kemarin. Ciut, apa pada manten. Ya tujuan orang ka dieu teh hiji silaturahmi, anu kaduana ye anak urang hayang kasitia kumaha eta. Ini yang ngomong. Kuning. Saya nanyakan. Oh, eta mah Saya nanyaan, kumaha di bapak teh ating. teu kumaha kemarin neangan hutangna bingung. Sing sabar atunya. Awewe mah masih loba ieu. Kamu harus suruh masalah motor entar itu motor kakak nih. Teu kumaha motor kakak sia pan eta kenang-kenangan ti kakak sia moyak dijual mah. Lah tidur ke motor aku. Budak. San. Ya Allah, budak. Ta anak sia kumaha deh? Ya geus buat sedang. Iya tuh. Tah budak nak kemendi deui lompat. Ah urang mah kumaha budakna. Daiklin. Oh, daikeun cenah. Ah daekeun itu budakna Pak. Nyaho daekeun. Asik. Terus ayeuna mah urang tinggal nantukeun tanggalna. Geus bae sebae bala isu. Gua angot deh. Sabar ke heula. Kumaha ieu arek tanggal sakumaha? Geus lah dililakeun Pak yo. Ih ayo. Cicing. Nyari masalah tanggal mah sok we atur ku didinya. Isuk bae malah. Udah dililakeun yo. Aduh. Eta budak tenang. Entos aya kitu mah geus jelas arek pamit be nya. Ayo mau balik deh. Mung kita. Hirakeun ayo balik. Isuk dikawinkeun ieu. Aduh. Hei Neng. Ya. Kawin. Ayo kawin yuk. Kawin. Kawin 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 bro. Kawin bro. Kenaon? Kawin nih. Kawin. Kawin nih. Woi, gara-gara mana eta? Kawin mang. Kawin. Weh, ayo buat ting kapur. Gas ya. Gas gitu we, langsung we.